Terus ke dina cari hiburan siapa rantosnya dibuka ku Mas Depri sareng Mas Opang. Urang kawitan dina kawih Sunda tangtos anu parantos tebirek semohon dina kawih Kidung Rahayu atanapi Kidung Kasalamatan. Wilujeng siang aturan wilujeng ngadangukeun urang ngebuka ku hiji kawih buhun dina lagu Kidung Rahayu. Tawis pang bakti kadiri.
Palawargi sadaya nu sami mulia, nembe kasanggakeun mangrupikeun hiji lagu buhun nyaeta nu parantos teu bireuk dina kawih kidung rahayu atanapi kidung kasalametan. Alah malak mandar pamudah-mudahan kawih kidung ieu sing dijantenkeun jimat paripih wabil khusus kangge Bapak Saibullah hajat sakula wargina atung goning mangku hajat niti kawit tugikeun kareng sena teu aya halangan harungan naon-naon amin ya robbal alamin. Harapan jisim adi bisa para kanca sumuhun sapertos kitu. Alah mudah-mudahan sumuhun. Pamirsa anu mulia, saya urang teraskeun dina acara pakaulan-pakaulan, satu acana pakaulan bujang sunat, oke satu acana pakaulan tireng-rengan panitia kasinoman, oke satu acana pakaulan ti para tamu undangan, saya langkung ti payun, kagegelan sumuhun ti rombongan etang-etang, ngantos-ngantos pamundut sumuhun. Alah, Abah Nandi, pamundut sumuhun diantos, itu alah, wilujeng siang haturan. Wilujeng ngadangukeun urang sanggakeun kagegelan ti rombongan. Tepang sono. Wilujeng siang, wilujeng.